Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, perkenalkeun, nama abdi Salma Aurelia Wardani, abdi ti kelas 10 MLok A. Di dieu abdi rek macakeun sajak basa Sunda nu judulna Kaendahan Alam. Kaendahan Alam karya Kustian. Cahaya panon poe nyaangan kana ati. Hiliwirna angin mawa tiis kana hati. Tatangkalan tinggarupai nambah endahna alam. Lemah cai negeri nu can ku polusi. Alam endah nu merenah, ulah nepi ka punah. Ku urang kudu dipusti supaya tetep asri lestari. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.